Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Den Purwasari. Raden
padami jeung sapanggeusih ka raton. Ayeuna keneh mane rek dipijeun ka leuweung. Bawa ku si Paman Lengser. Paman? Paman? Bekelan cai sabato jeung palupu sabebe. Bekelan HP oge atuh acuh. Lamun baleuni sakali deui ngomong. Den, kumaha ieu teh Den, teh salah kekupingan gitu ieu teh. Paman, kudu make speaker kitu ya. Bawa si Permasari aya keneh. Keheulan Den, keheulan ieu teh. Naon deui? Nyeungkeun acis kanggo ngisi pulsa. Sorangan diuk anipreng bari ngahariring bangun sedih ti kajauhan katingali aya lutung keur ngintip bari ngadedengekeun sakapeung eta lutung gagaro bari culang cileung. Ningali Purbasari sigah kitu. Tekung silila ku sabab si lutung boga kakuatan. Rarai Purbasari robah jadi gelis deui. Tuluy lutung ngajak Purbasari ka karajaan. Rek nepungan Purbarara. Di karaton
Jadi ratu, rakyat kabeh geus milih Ajeng jadi ratu, teu bisa. Hei Purbasari, maneh moal bisa ngasih, maneh moal bisa ngelihkan Ajeng urang, kusabab tunanganana kasep bisa. Pangeran Indrajaya moal aya tandingan anak, sedangkan maneh mana pasangan anak, lutung, lutung. Purbararang teu narima. Antukna Purbararang ngayakeun sayembara. Kahiji, sayembara masak. Pinilihna Purbararang. Kadua, sayembara nganyam. Pinilihna Purbasari. Kasep pujaan ati. Saha juarana penonton? Saha pinilihna? Pinilihna Purbasari. Kusabab dadak sakala lutung robah jadi guru minda putra pajajaran anu pinuh wiwaha. Tah sakitu wargi-wargi akhirna Purbasari janten ratu di kerajaan. Purbasari ayu wangi titisan sari pohaci. Purbasari ayu Ayuwangi putri pabesi liwani. Purbasari Ayuwangi kembang dadaku ruminda. Bisa kita rekam etur kembang titik Purbasari untuk lawang si kota kau. Purbasari Purwakarta pada setiap hari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya. Sekali lagi tepuk tangan untuk penampilan yang sangat seru dari SMP Negeri 1 Kabupaten Purwakarta dengan drama Purbasarinya.